Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Al-hadisul hadi asyara, hadis nomor ke-11. An Ja'far bin Muhammad an abihi an jaddihi, diriwayatkeun ti Syekh Ja'far bin Muhammad. Syekh Ja'far nampi ti ramana nampi ti akina. Qala tos ngadoh eta akina Ja'far teh ahbaroni Aliyu. Qala tos ngawartoskeun cenah ka kaula Sayyidina Ali. Bidau ayeuna kitu akina teh qala jaa Aliyu ila baitihi. Sayyidina Ali itu datang ka bumina dina hati uwi, mulang ka bumina Sayyidina Ali teh min indin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ti ayeuna kersaning Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, tos ti Kanjeng Nabi. Hatta dahola ala Fatimah binti Rasulillah, sehingga lebat Sayyidina Ali teh ka ayeuna menakan ka Siti Fatimah putri Kanjeng Rasulullah. Wih ayeuna papenak di bumina sareng Siti Fatimah bojona. Faraaha qaidatan, Sayyidina Ali ninggal Siti Fatimah teh nuju cali ke Siti Fatimah teh. Wa Salman al-Farisi baina yadaiha, bari sahabat Salman al-Farisi aya di payuduna. Yan pasulaha supan anu ayeuna nuju ngawur-ngawurkeun bulu domba gitu. Wahia ari ayeuna Siti Fatimah teh tagzilu nu mintalna keur gawe urang mah gitu. Jadi Siti Fatimah damel ti Salman al-Farisi gitu tah. Mintal benang mintal kapas bulu domba. Faqala la bidau ayeuna ku Sayyidina Ali ka Siti Fatimah, ya karimatan nisa, wahai pangmulia-muliana manusia ayeuna kita pang ayeuna istri anu mulia, awewe ayeuna anu mulia. Ainda ka syai'un tat amina ba'laki, ainda kieu ainda ki syai'un tat amina ba'laki. Nah anjeun gaduh perkara anu ayeuna mikeun katuangan anjeun ka salaki anjeun, cek urang mah gaduh katuangan teh Siti Fatimah ya lapar aya ali teh. Qalat bidau Siti Fatimah, wallahi ma indi syai'un, demi Allah, da urang Arab saeutik make sumpah wae Pak, wallahi ma indi syai'un, teu gaduh naon-naon cenah akang. Walakin hadhihi sittatu darahim, tapi ieu cenah aya artos 6 dirham. Atani biha Salman, anu geus masihan Salman al-Farisi ayeuna ka kaula ya ayeuna 6 dirham teh. Gozaltu biha, anu kaula geus ayeuna mintal benang gitu. Nya diburuhan Salman al-Farisi 6 dirham, ieu cenah aya ieu artos mah supan. Ashtari biha ta'aman, kaula ngamaksud ku ieu duit teh rek dipeserkeun ka tuangan. Ieu teh cenah tadi mah rek dipeserkeun ka tuangan lil Hasan wa Husain, pikeun ayeuna Sayyidina Hasan sareng Husain putrana radhiyallahu anhuma. Faqala laha Ali karamal wajah, maka ngaduh Sayyidina Ali karamal wajah, ya karimatan nisa, wahai ayeuna awewe, wahai istri anu mulia, hatiha isina kadiekeun eta nu 6 dirham teh kadiekeun. Pawadoatha fi kafihinya tuh Siti Fatimah masihkeun nyimpenkeun eta 6 dirham teh kana talapak pananganna yana Sayyidina Ali. Ya cenah atuh akang cenah. Fa kharaja Ali karamal wajah, nyawe keluar Sayyidina Ali teh. Maksudna kaluar teh liyabta biha ta'aman, rek meuli kadaharan ku 6 dirham teh. Cek urang mah geus cenah urang peserkeun we cenah ku akang kadeukeun. Nah cek urang. Pasihkeun berangkat teh meuli kadaharan. Paidan keur ayeuna kaluar rek meuli kadaharan kitu.
birajulin qaimin pepenat jeung hiji lalaki nu keur nangtung wa huwa yaqulu eta kita ngomong kieu may yukridillaha alwaliya alwafiya saha jalma anu ayeuna kitu daek ayeuna ngahutangkeun daek nginjemkeun ka Gusti Allah anu maha ayeuna asih anu maha ayeuna nyumponan cek urang mah anu daek ayeuna nginjemkeun duit ya ka Gusti Allah anu ayeuna kitu welas asih anu nyumponan padana alieu nya ketan Sayyidina Ali teh pana walahu sittata darahima terasa Sayyidina Ali nyanak nu 6 dirham teh wadahola ila manzali Fatimah safra yadain atuh kulantaran dipasihkeun ayeuna kanu keur nangtung teh mere nginyeupin ketan nu nangtung sok cenah saha nu dek ayeuna nyieumkeun duit ieu karena Allah ku Allah kali balas sakurangna mah nyawe kulanta atuh Sayyidina Ali teh ahli amal langsung dipasihkeun padahal 6 dirham na eta oge nang ayeuna buruh gawe Sayyidina Fatimah mintal ayeuna bulu domba dipasihkeun atuh kulantaran pasihkeun wadahola ila manzili Fatimah safra yadain atuh weuh deui ka bumi Siti Fatimah teh tangan kosong teu mawa nanaon falamma nadarat ilaihi Fatimah radhiyallahu anha kala waktos ayeuna Siti Fatimah ninggal ka Sayyidina Ali faratu farigoyaden ayeuna ninggal Siti Fatimah ka Sayyidina Ali teh farigoyaden bari tangan kosong teu mawa nanaon teu nyanak nanaon bakat nangis atuh Siti Fatimah teh faqala bidaw Sayyidina Ali lah ka Siti Fatimah ya karimatan nisa wahai ayeuna istri anu mulia mayubkika karena naon cek urang mah matak ceurik kunaon ceurik faqalat ngadawu Siti Fatimah ya ibna ammi Rasulullah wahai putra paman Kanjeng Rasulullah mali aroka farigal yadden kaula ayeuna teu ningal anjeun farigal yadden tingkahna bari tangan kosong cek urang nama eta cenah akang teu nyanakna naon ai sugan teh nyana katuangan itu Hasan Husein jabaning ayeuna teh can tuang abi oge can tuang capek cenah wakang cenah ka mana artosna dikamanakeun qala laha pidaw Sayyidina Ali ka Siti Fatimah ya karimatan nisa wahai ayeuna istri anu mulia aqradtuha Allah taala tu kaula teh ayeuna diinjemkeun ka Gusti Allah artos teh diinjemkeun dihutangkeun ka Gusti Allah gitu. Tadi ayeuna rek meuli katuangan aya lalaki ngajanteng sing cenah saha nu rek ngahutangkeun ka Gusti Allah dituakeun Allah sing ngabalas sakurangna mah tah atuh kulantaran kami mah percaya kitu bakal ngabalas Allah mah geus dipasihkeun lakon wafaqta yakti ayeuna anjeun teh geus ayeuna cocok akur cenah teu sawios satu hari kitu mah cek urang bisi we cenah pake tunggu garu wa kharaja ali yuridun nabiyya alaihi salatu wassalam sareng kaluar Sayyidina Ali ngamaksud balik ka Kanjeng Nabi cenah ka Kanjeng Rasul cenah faidan nalikana ayeuna kaluar kitu ka Kanjeng Rasul bi arabiyin pepenak jeung arabi suku Baduy mun urang mah pedalaman kulit hideung mahuna qotun eta arabi teh ayeuna nyanak onta yakuduha bari nuntun dituntun ku arabi teh si onta teh padana min wali terasa Sayyidina Ali nyaket ka dinya faqala pidauh ayeuna eta ayeuna arabi teh ya Abul Hasan istar hadin naqah minni hai put ayeuna ramana Hasan pan putrana Sayyidina Hasan Husein Abul Hasan Sayyidina Ali hai ayeuna ramana Sayyidina Hasan istar hadin naqah peser ye cenah ieu onta minni ti abdi peser cenah ieu onta qala pidauh Sayyidina Ali mama isyaiun teu gaduhna naon cenah we tadi gengan aya genep-genepna cenah tos di aya cenah teu gaduh artos abi mah qala pidauh ayeuna arabi teh ana abiuka bitahir teu naon cenah teu boga duitna dianyuk we cenah ke deui duitna mah kaula ngajual teh ka anjeun teh bitahir ke deui duitna mah teh ayeuna ge bae teu kontan ge qala pidauh Sayyidina pabikam sabaraha
Qala bimati dirham 100 dirham cenah murah lah sakieu mah. Qala fi Sayyidina Ali qad ishtara itu. Siap lah beli kurang cek urang. Ser ku Sayyidina Ali. Paidan huwa bi arabiyin ahor badan singkat cerita meureun akad aya tapisah meureun. Tanggeus ayeuna teu peser ku ayeuna Sayyidina Ali papanak deui jeung Arabi anu lainna gitu. Aya dia ayeuna urang Arabi, urang Baduy mun orang-orang pedalaman. Jauh datang si Arabi anu ahor teh anu lainna teh ka Sayyidina Ali. Qala pido eta Arabi ahor. Ya bahasan atabi wa hadin naqah. Hai Ramana Hasan, ya cenah ieu onta rek dijual moal cenah. Qala pido Sayyidina Ali naam pade cenah. Qala bikam sabaraha? Qala bisalasi mi'ati dirhamin 300 dirham. 300 dirham. Qala cek eta ayeuna urang Arabi nu liana teh nu kadua teh ishtaroituha. Geus dina beli ka urang cenah. Panaqadahu al-Arabi salasa mi'ati dirhamin. Terus ayeuna kitu ngontanan cek urang naqadahu. Ngontanan si Arabi teh ku 300 dirham. 100 dirham tah wah. Moal batina gitu. 100 dirham. Jadi ayeuna kira 700 dirham. 100 dirham ke 700 dirham. Summa khuda bizama min naqa. Terus Sayyidina Ali teh nyanak ayeuna kadali eta nu Hasan teh eta si onta teh talina teh pada paha ilain dipasrahkeun ka si ayeuna Arabi ahar teh. Ya cenah ieu anu ente ya cenah mun zaman urang teh mah ya nampi atosna ya cenah yeuna ontana. Nyawa fa aqbala ila manzali Fatimah radhiyallahu taala anha. Terus wih cek urang mah ngarep ka bumina ieu Siti Fatimah wih ka bumina. Palamma nadarathu tabassamat. Kala waktu Siti Fatimah ninggal Sayyidina Ali tabassamat senyum. Senyum cenah si akan naon cenah jiga mawa duit loba. Teu makolat terus ngadeung Siti Fatimah. Mahadza ya wal Hasan. Aya naon cenah ieu cenah ayeuna bapak cek umur cek urang teh. Aya naon si bapak cenah rada senyum abdi jadi hayang ngilu senyum cenah jiga meunang sesuatu cenah teh. Qala Aliyu bila Sayyidina Ali, ya binta Rasulillah wahai putri Kanjeng Rasulullah, istaraitu naqatan bi takhirin bi mi'ati dirham. Wa bi'tuha bisalasi mi'ati dirhamin naqdan. Kieu cenah nyi akan da cenah meser onta dianyuk. Eta boga artos teh teu gadua artos atuh. Dianyuk sabaraha cenah Kang? 100 dirham. Barang ayeuna de pas iya akad pas wih cenah itu koronyong cenah Arabi nu lainnya dipeser sabaraha Kang 300 dirham bajeng kontan cenah atuh akang teh ka ditu langsung diwayar atuh da geus aya duit atuh sesana boga cenah qolat laqad wafaqta cenah cocok pisan cenah Kang mantap sumahara jali karma wajah min indi hayuridun nabiy sallallahu lah Sayyidina Ali teh keluar gitu. Ibu Mina Siti Fatimah teh ngamaksud bade ka Kanjeng Nabi. Falamma dakhala min babil masjid nadara ilaihin Nabi alaihi salatu wasallam. Kala waktos lepet kalawang panto masjid katinggal ku Kanjeng Nabi. Sayyidina Ali teh wa tabassama bari senyum Kanjeng Nabi teh. Falamma ata wa salima ala Nabi samang-samangsa dongkap eta Sayyidina Ali uluk salam ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala pido Kanjeng Rasul ya Abul Hasan atahbiruni au uhbiruka bahaya ya kitu Ramana Hasan cing cenah cek basa urangna mah atuh beureun uhbiruka teh rek urang heula rek ente heula nu ngomong geus uninga terus uninga Kanjeng Rasul mah yang kejadian kieu teh geus uninga cing cenah dek lah ente ngomong ya atau kawan langsung nyarios qala beda Sayyidina Ali bal tuh biruni anta ya Rasulullah cenah Kanjeng Rasulullah dipayun cenah nyarios cenah geus uningan Kanjeng Rasul
Faqala ya Abul Hasan piduh kanjeng Rasul wahai Abul Hasan wahai Sayyidina Ali hal ta'riful a'rabi alladzi ba'akanna wal a'rabi alladzi istara min kana ente terang teu uningat teu a'rabi anu ayeuna kitu ngajual ka anjeun onta teh anu ayeuna teu kontan kitu naon jeung a'rabi anu meuli onta nu geus dibeli ku ente teh a'rabi nu kahiji apa teh ente saha eta saha teh apa teh faqala pidaw Sayyidina Ali Allah wa rasuluhu alam walau alam cina Allah sareng Rasul mah uninga abi mah teu uninga cina kanjeng Rasul faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam tubalaka bakhin ya Ali bagja kacida cina anjeun bagja temenan Ali ataita qardon lillahi ta'ala sittata darahim fa'ataqallahu ta'ala salasamiyati dirham anjeun ayeuna masihkeun ngahutangkeun ka Gusti Allah karena Allah genep dirham atuh antukna Allah masihan ka anjeun salasamiati dirham 300 dirham nah genep dirham jadi 300 dirham dirham jadi 700 seperti kalau badala kulli dirhamin khamsina dirhaman atuh gaganti sadirham teh 50 dirham 5 kali genep kan 300 50 kali genep 300 berarti sadirham itu digantian ku Gusti Allah jadi 50 dirham 50 kali genep 300 dirham isi hayang apa wahai Ali fal awal Jibril wal ahal Israfil alaihissalam atuh si Arabi kahiji eta teh Jibril Arabi nu kadua nu meuli ti anjeun eta teh Israfil diutus ngajak ku Gusti Allah wa fi riwayatin al awal kana Jibril wa akhir Mikail riwayat lain mah cenah kahiji Jibril kadua Mikail lain jeung Israfil eta jadi teh sebagai tanda emang balasan Allah dalma anu ngadapakakeun hartana fisabilillah dina pada seolah-olah nginjemkeun ka Gusti Allah dibalas ku Gusti Allah berlipat ganda mandal ladina yuqridullaha qardon hasanan fayudhaifahu teh lahu jalma nu ayeuna nginjemkeun ngajukeun ka Gusti Allah dina hati lain ngajukeun langsung berupa duit dipake jalan-jalan agama Allah nyeun pembangunan sodako pabantu tah seolah-olah ngajukeun ka Gusti Allah mereka atuh Allah bakal ngabalas ayudhaifahu malah dibalas ku berlipat ganda seperti tina riwayat wal hadisul akhir minal masmu'at an Ali radhiyallahu taala anhu annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis nuliana anu ayeuna kitu ti sapalih-palihna nu kantos ka kuping ti Sayyidina Ali teh cenah kieu tos ngadoh Sayyidina Ali piduh Sayyidina Ali tos ngadoh Kanjeng Rasulullah as-shadaqatu idza kharajat bin yadi sahibiha taqau fi yadillah qabla an tadkhula fi yadis sa'il kangaranan sedekah mah cina lamun kaluar cina leungeun nu bogana si jaet boga duit disedekahkeun tebikeun kaluar tah duitna teh eta sedekah teh taqau fi yadillah bakal ayeuna jadi aya dina pandangan Allah seolah-olah aya dina pandangan Allah, kekawasan Allah itu si sedekah. Qabla an tadula fi yadi sa'il. Sameme asup si sedekah teh kana leungeunna jalma nu menta. Can asup seolah-olah aya nu ku urang dipakekeun sedekah rek naon wae motifna rek pembangunan asalkeun alus. Geus we seolah-olah aya dina pandangan Allah. Terus eta sedekah teh patatakallamu bi khamsi kalimat ngomong si sedekah teh 5 kalimat. Duit teh ngomong nu kurang disedekahkeun kan urang teh apa ciri urang di setting ku Gusti Allah terbatas gitu teu kadenge anu gaib-gaib mah teu kadenge benda-benda mah tah ngomong 5 kalimat 5 bahasa awaluha taqulu kahiji ayeuna si sedekah teh ngomong kieu kuntu sagiron fakabartani kaula teh leutik tapi ku anjeun ayeuna kaula teh digedekeun ngan saukur sedekah sabaraha cenah pas Jumaah 2000
5.000 leutik tapi eta nu leutik kulantaran disodakohkeun nilaina jadi gede. Leutik jadi gede disodakohkeun. Hayang loba cenah disodakohkeun. Sing yakin eta hese depan kayakinanana urang. Kayakinanana sodakohkeun cenah urang mana heuh atuh. Pernah-pernahkeun we lah eta. Wa kuntu qalilan pakasartani kaula teh ayeuna kitu saeutik mun tadi kaula teh leutik tuluy dibadakeun ku anjeun kadua mah kaula teh saeutik tapi ku anjeun dilobakeun kaula teh saeutik ngan 2.000 3.000 atuh mun carita kadaharan ngan saukur sawab tapi ku disodakohkeun jadi ngalobaan wa kuntu aduan pa babtani kaula teh ayeuna kitu musuh harta teh musuh asalna nah da bakal oke ayeuna minta persaksian ka urang pakekeunna ka mamana hasilna ayeuna ngahasilkeunna kumaha nah dimenangkeun atawa henteu musuh asalna teh tapi kulantaran disodakokeun pahbab tani jadi ayeuna kitu pika cinta gitu. Jadi resep gitu. Jadi ayeuna moal ayeuna ke tunggaruga hala moal matak ayeuna ke tunyilakakeun gitu. Jadi ayeuna mahabbah bika cinta kabogoh mawakun tuh panian faab qaitani awal teh ruksak tapi kulantaran disodakohkeun anjeun ayeuna netepkeun ka kaula duit 50.000 terus disodakohkeun nya naleungeun mah eueuh lamun ayeuna nominal ngurangan nu boga teh tapi hakikatna eta jadi tetep kumaha kitu oke we saksian di akhirat duit nu kurang disedekahkeun duit nu kurang pake babantu anger we nu urang di akhirat mah moal jadi nu batur di dunya pindah ngaran di akhirat mah nu urang tetep we nu urang deui nepikeun ka dilipat gandakeun wa kuntaharisi jeung anjeun teh ayeuna eta harisi anu ngajaga ka kaula dijaga lantaran kurang ayeuna disedekahkeun fal ana sirtu harisaka atuh kulantaran eta ngajaga kaula ayeuna mah kaula anu bakal ngajaga anjeun matak jalma loba sedekah ditebihkeun tina balahi aya jalma cilaka aya jalma gering kuduna mah cek ukur-ukuran ieu mah wah cilaka kitu kudu meureun maot mah salamat penyakit kitu wah kudu tapi sok sedekah dibantuan dijaga ku sedekah. Waruya an makhul Syami rahmatullah alaih diriwayatkeun ti makhul Asyam Asyami rahmat Allah mengatakan kanjeuna qala ada kieu cenah idza tasaddaqal mu'minu shadaqatan radiya biha anhu wa nadat jahannamu ya rabbi dan nabi sujud syukron laka di mana-mana ayeuna kitu hiji jalma mukmin sedekah mangka cenah ayeuna anu mana si mukmin teh ridho sedekahna teh barang berena teh lain karena kapaksa atau kumaha ridho emang hayang mere emang lillah teh hayang nanaon ieu mah tah lamun ayeuna jalma mukmin sedekah kitu wanadat jahanam si jahanam bakal sasauran kieu ngomong kieu ya rabbi duh pangeran abdi idan lebih sujud syukron widian cenah abdi Gusti abdi teh hayang sujud syukron hayang sujud syukur jahanam hayang sujud syukur laka ayeuna Gusti nya faqad tak ahadan min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sabab Gusti geus ngamardekakeun hiji jalma ti umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min adabi tina siksaan kaula cek urang mah sabab umat anjeun ayeuna geus salamet tina siksa kaula moal asup ka kaula jadi si neraka sabenerna mah kajalma mukmin umat Kanjeng Nabi mah ulah asup ka dieu seolah kitu ulah ka ditu ka sarurga gitu matak ieu sujud syukur teh ayeuna asup ka anjeunna teh li anni kuntu astahi min Muhammadin alaihi salatu wasallam sebab kaula teh izin ka cida gitu ti ayeuna izin ka cida ku ayeuna Kanjeng Nabi Muhammad izin ku Kanjeng Rasul izin naon an wa'adziba ahadan min ummati mun mah kaula nyiksa salah sahiji umatna izin janu eraeun wala buddali binto atika jeung teu meunang henteu keur kaula udah taat ka ayeuna Gusti
Wa nazalat hadil ayat turun ya ayat ala fadli sedekah nyareoskeun kautamaan sedekah ini kan utama sedekah. Khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa shalli 'alaihim inna shalataka sakanun lahum wallahu samii'un 'alim. Nah, iki kautamaan sedekah teh. Khudh min amwalihim shadaqah cokot tina harta-harta jalma mukmin teh sedekahna. Zakatna, sedekahna. Anu mana eta sedekah teh tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Anjeun ngabersihkeun ka eta mukminin, anjeun nyucikeun eta mukminin biha ku eta sedekah. Jadi sedekah mah keur ngabersihkeun urang. Kalau harta keur ngabersihkeun harta urang. Atawa Idul Fitri kitu. Ngabersihkeun awak urang. Jadi fungsina sedekah mah keur pembersih. Meh lancar ya. Setiap perkara nu bersih mah lancar majuna. Tapi lamun teu bersih mah motor ge oplosan babayeun geger bedan. Wassalli alaihim. Jeung ayeuna ngadua anjeun ka duakeun anjeun ka itu mukminin, inna sholataka sakanun lahum sabab doana anjeun salat itu mah bea dua. Eta sakanun lahum jadi ayeuna ka tentreman keur itu mukminin. Doakeun urang boga dulur, urang boga murek nu aya keneh nu geus maot doakeun. Teh eta doa urang teh bakal jadi sumber katentreman keur maraneh komo nu geus maot. Kolot doakeun ku urang betaheun gitu. Wallahu samiun alim, Allah manguping, Allah manguning. Yakni jadi maksudnya kieu cenah. Ya kumusandip. Doa'uka wastighfaruka tumaninatun lahum. Doa anjeun jeung istighfarna anjeun teh jadi sumber katenangan, kaantengan keur jalma mukmin. Urang ngadoa. Urang ayeuna pangmentakeun pangampura. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Teh jadi sumber katentreman. Nuka jaman kurang ngakeun. Innallaha ta'ala qad qabila minhum. Sayyidina Allah Ta'ala terus narima Allah minhum ta jaman mukmin. Qala Allah Ta'ala alam ya'lamu annallaha wa yaqbalu taubata an ibadi wa yakhudus shadaqat. Nah ana eta ayeuna mukminin teu ninga yen Allah teh anu narima kana tobat ti hamba-hambana. Jeung Allah teh anu ayeuna ngalap anu nyokot pirang-pirang sedekah. Payak balus sedekah ti mangka Allah nyanak kana pirang-pirang sedekah kama akhadaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakumaha tos ayeuna nyanak kana sedekah teh Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minum eta ayeuna mukminun. Waruya an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma dongeng deui da imah kitab dongeng itu kisah itu. Riwayat ayana kitu Abdullah bin Umar kitu. Lamma nazalat hadil ayat kala waktu turun ieu ayat ya. Ayat mana ieu? May ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Ayat eta teh ya. Pas turun ayat eta jadi artinya teh jalma nu amal misqala dzarratin khairan sasana sagede sireum anakna. Sireum anu pangleutik-leutikna kitu. Amal kalusan ya rahu. Katempo ya katinggal Gusti Allah. Aya balasan. Kul tu ngucap kaula ya Rabbi duh pangeran abdi hada qalilun. Ieu teh pidoh ka Rasul. Kul tu ngadoh kaula. Hada qalilun fi haqqi ummati. Atuh cenah Kanjeng Rasul, miskola daro mah sakedik atuh keur hak umat kaula mah. Itu ulah miskola daro atuh cek urangna mah. Badagan deui Kanjeng Rasul eta aya Gusti. Qala Allahu azza wa jalla ngadoa Allah azza wa jalla in qalalta hada faltakun alhasanatu waidah bihasanatain. Atuh lamun anjeun ngareken leutik ngareken saeutik ieu ayeuna mi sekolah darah geus we atuh hiji ka alisan
dibales biasana teh 2 kalusan. 1 kali 2 cenah. Hiji berarti jadi 2 jadi 4. Qaulullah ta'ala ulaika yutuna ajrahum marrataini bima sabaru. Tah pas turun ayat eta ya Rabbi hada qalil Kanjeng Rasul ayeuna protes deui Gusti sakedik atuh cenah ieu mah marrataini 2 kali sakedik atuh cenah hiji ka dilepatkeun 2 mah. Qala bidawah ayat Gusti Allah fayakun biasanatin wahidah asru amsalihha atul mun eta ngalekeun leutik mah geus atuh hiji kali 10 ayeuna mah. Jadi tadi nanti kita teh hiji kali hiji double kadua kali saeutik keneh cenah Gusti pidaw ka Kanjeng Rasul hiji kali 10 atuh cenah. Allah taala manja bil hasanati falahu asru amsalihha zaman umi gawe kalusan maka eta jam teh meunang 10 ayeuna umpamana ku ucap kaula ya Rabbi hada edan qalil eta oge sami Gusti sakedik. Jika kali 10 sakedik keneh atuh Gusti cenah tambihan deui atuh pihaki umat dikeur hak umat kaula mah. Qala Allah ta'ala Allah ta'ala fal yakun biasanatin wahidah sab'umi'atin atmun saeutik mangga seh hiji kalusan dibales 700 hiji balasanna 700 samun 2 berapa. Allah ta'ala masalul ladina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumlatin mi'atu habba wallahu yudhaifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Tapaskeun eta jadi artina teh perumpamaan aja mun ngarapahkeun harta-hartana di jalan Allah eta teh seperti habbatin hiji siki. Aya nu ngartikeun habbatin hiji ayeuna batang pohon, batang gandum. An batat sab'a sanabil anu ayeuna macanghulkeun nu ngajadikeun 7 ranggeui. Hah? Ya, ini bener. Hiji siki ayeuna ngayekeun ayeuna 7 batang, pikul sebelah tina sabatangna nya atuh habbah 100 ayeuna siki. Wallahu yudhaifu liman yasha Allah bakal ngalipatkeun ayeuna kajamun nu sahoyongna Allah. Wallahu wasi'un Allah maha ayeuna. Kita. Luas maha uningan. Qala Rasulullah SAW ya Rabbi zid li ummati tamih deui cenah Gusti. Panajelat hadil ayah man dalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudhaifahu lahu ad'afan katsirah. Mata tukang hikmah mah eta sok diwirid. Paranti rezeki. Baraha cenah hitung eta. Babajan umum sabaraha. Mun sabaraha. Qala man dalladzi saja man ayeuna yukridu ngahutangkeun ladi Allah ka Allah kada hasanan kalau hutang sae payudho bakal dilipat gandakeun ayeuna kata si jamat. Lahu adapan kasir putih kelang lipat ganda diseueur. Qala Rasulullah SAW ya Rabbi zidni li ummati tambih deui cenah Gusti kirang keneh. Tah boga kitu cenah nabi urang teh terus enak. Komplain ka Gusti Allah asalkeun umatna senang gitu. Zid li ummati panajalat hari ayah innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab aing pasina bakal dicumponan ya majalmi salabar kana ganjaranana kalawan tanpa hisab. Faqad jaa fil ahbar is ayatina hadis man tasaddaqa bi tamratin yajidu sawabaha yaumil qiyamah misla jabalin fi mizani. Dina hadisna aya basa kieu jalma sedekah ku hiji korma. Oke cenah bakal kapanggih ganjaranna di poe kiamat teh misla jabalin fi mizani saumpama gunung fi mizani tina timbangan amal saena. Jadi oke bakal jiga gunung hiji korma dibalesna teh hiji gunung. Jadi tina timbangan amal kalusana teh segede gunung. Ilam anna fi sadaqah sab'a hisalin. Nah, kedah terang anjeunna sedekah teh aya 7 perkara. Rahasia sedekah. Awaluha anna sadaqah tafukku raqabataka. Hiji sedekah mah bakal mecatkeun ayeuna kita
aya raqabah mah budak punuk asalna maksudna teh karibu bahasa lampana sodaqah mah bakal ngaleungitkeun kabingung karupek cek urang kahese jadi bakal memecahkan solusi cek urang tapu raqabah teh aduh ieu di cenah aya sodaqah cobaan sugan ayeuna kapecahkeun ku cara sodaqah qala nabi alaihi wasallam ngaruh ka imam sallam naon hadisna inna sadaqata la tadfa'u sab'ina baban minal bala saesuna sadaqah teh bakal bisa nolak kana 70 lawang panto tina balahi matak cenah ayeuna kitu balahi jeung sedekah perang cenah di langit tergantung tingkat keikhlasanana anak kalana bisa menang ayeuna sedekah atau tina riwayat lain mah anak kalana ayeuna kitu nu menang balahi wasani annaha tabibuka kaduana sedekah teh bakal jadi dokter anjeun aduh geuring ya kumaha teh daek wae obarna sedekah cobaan sebab eta tabibuka sedekah teh dokter qala nabi sallallahu alaihi wasallam dawu mardakum bisedekah ubarang geuring nu pirang-pirang jamu geuring aranjeun kabeh teh ku sedekah geus ka ditu daek wae cager cobaan sedekah wasalis annaha sarat harisuka katiluna sedekah teh bakal jadi penjagaan jeung bakal ngajagaan ka urang. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam hadisna hasinu amwalakum bisedekah. Bentengan harta-harta ranjeun kabeh ku sedekah. Ya, caal bakal karaksa kajaga tina maling, tina bangkrut, tina ayeuna ngececes sedekah. Jangan mesti dibenteng atuh modek mok teh hese modek ngaruksak teh bisa benteng warabi annaha tutfi'u ghadabar rabbi kaopatna sedekah teh bakal maremkeun bendu Gusti Allah bakal ridho nu aya sebaliknya ya kada jalma kopet mah Allah teu ridho matak aya hadis nah gitu jalma alim ahli ibadah tapi kopet jeung jalma biasa-biasa lina ibadah tapi ayeuna balaba saho eta lu dipika cinta tibatan jalma alim jalma ayeuna ahli ibadah tapi kopet kalau misu annaha ulfatun lil ihwan kalimana sedekah teh bakal matak nimbulkeun condong dulur bakal asihnya jadi bakal aya ketertarikan ku sedekah mah dulur-dulur teh bakal resepkeun we teh sok beda kanu barang bere mah watak jelema sok resep sabalikna lamun ka jalma nu kopet sok leh si eta hese cenah kana barang bere mah resep we hate teh geus watak jelema kitu jubilatil qulub hubba ala hubiman ahsana ilaiha watak hate mah sok resep kajalma anu sok ayeuna nyeun kalusan ka manehna. Urang ela mun anu sok mantua nulungan resep we sakitu. Sabalikna. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam as-shadaqatu hadiyatun tahadau tahabu. Sedekah teh hadiah teh, hadiah. Atuh kulantaran sedekah teh liwat hadiah tahadau tahabu. Kudu silih bere hadiah kadinya. Silih barang bere hadiah. Maksudna naon tahabu meh saleh pika asih dan matak ayeuna pika bandu pika ngewa pareumeun obor teh heuh tara barang bere atuh wah si eta mah cenah dulur mah dulur cet dengan alah teu kadenge sugan ayeuna saperak dua perak kaasaan henteu cenah tapi lamun urang silih barang bere mah tahabu pika asih barang mere cuma mere silih wasadis annaha riqatun fil qulub kagenapna sedekah teh bakal matak ngalemeskeun hate teu asina urang teh hate teh teuing kumaha di papatahan hese asup teh ngabelentarang di papatahan cobaan sedekah supaya geus teh komo sedekahna ka urang ka kolot mah nya urang dibere 5.000 10.000 doana ngaberebet baheula mah umi di dieu Umi almarhum
doakeun sing soleh, usahana sing maju, budak sing saroleh. Oh, kabeh paling bere 5.000. Beureun nya ini tina sababeah doa-doa nu karitu eta nu dibere ku urang. Qala alaihi salatu wassalam, man wajada fi qalbi qasawatan fa Fayansur as-sadaqah. Jalma ayeuna anu manggihan hatena teh teuas, geus cenah. Cobakeun sedekah, gelarkeun sedekah, awurkeun sedekah sakurang. Kudu bang ngawur. Hayang ayeuna teu teuas hatena. Wasabi annaha tazidu fil umur. Katujuna sedekah teh matak nambahan umur. Sakumaha pidoh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu as-sadaqatu taruddul bala wa tazidu fil umri. Sedekah teh bakal nolak kana balahi jeung bakal nambahan umur. Jadi ku sedekah balahi teh bisa katolak. Mungkin tadina mah ayeuna cek tina kodo alat kodo anu bisih keneh tergantungkeun, diantausna tergantungkeun teh ieu ku sedekah, ieu ku alus ka kolot, ieu ku amal alus nu lainna. Jadi tergantungkeun. Wana teh sia ayeuna kudu cilaka tapi sok sedekah tah katolak. Jadi teu cilaka atau mun cilakanan teu nanaon teu parah kitu tah. Matak tarudul bala nolak kana balahi. Wa tazidu fil umri jeung bakal nambah umur. Aya nu ngartikeun sedekah nambah umur teh emang heueuh kitu nambahan umur we. Lamun dipatok ku Gusti Allah ayeuna 30 bakal nambahan nanti 35 atau 50 jadi 55. Cek dulu ulama, tapi cek pada ulama lain mah dari umur mah teu bisa nambahan, teu bisa ngurangan, lain tangting geus aya ajalna, geus aya patokna, tapi nu nambahan mah lain umur tapi kaberkahan umur. Sok sanajan ayeuna maot nang ora keneh tapi umurna berkah terus eta ayeuna kitu. Umur anu ponok mun carita maot 40 tahun teh seolah-olah umur 80 tahun. Sabab naon? Eta umurna barokah. Seperti nu ngarang kitab ieu musarif ngantunkeun buahna teh. Tapi pan gaji ku urang berkah umurna. Anu nyieun pasantren, maraot jalemana tapi kulantaran ayeuna kitu di dunyana amal soleh. Bantuan berkah umurna seolah-olah panjang umurna teh kitu. Investasi eta cek ayeuna badu ulam nu lainna. Dari umurna teu bisa nambahan, teu bisa ngurangan. Ari cek nu hiji deui mah nambahan dalam kawasa opinieuna. Hukia An Aisyah radhiyallahu taala anha anna mura'atan atat ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya hiji hikayat cenah ti Siti Aisyah. Pida Siti Aisyah kieu cenah aya hiji awewe datang dongkap ka Kanjeng Nabi. Qad bisa tiada anu mana pananganna teh garing. Garing juga urut ayeuna kitu kaduru kitu garing. Tutup jeung urang. Ayumna nu belah katuhu leungeun katuhna kana faqalat kitu eta awewe teh ya Rasulullah ud'ullaha hatta yuslihu yadaya. Wahai Kanjeng Rasulullah cing atuh pangdoakeun cenah ka Gusti Allah supaya panangan abdi teh cenah ye sehat deui sae deui henteu garing kieu teu tutung kieu. Wa yu'iduha ilal halatil ulah atuh mudah-mudahan Allah ngabalikeun deui ka panangan kaula teh sakumaha ayeuna kondisi nu awal. Sehat sabaraha hari jiga memehna ieu teh cenah teuing kunaon panangan teh abdi teh jadi kieu tutung. Jadi garing. Faqala lahan Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi kayak tahu. Malladzi basa yadaka. Eta cenah eta kunaon mah tak eta leungeun tutung kitu garing kitu. Qalat ra'aitu fi manami kanal kiamah qad qoma kieu cenah Kanjeng Rasul abi teh ngimpen cenah nuju kulem. Nah impenan eta teh poe kiamat datang cenah. Seolah-olah terjadi poe kiamat eta teh. Wah pikasieun. Wa jahimu qad su'irat atu neraka jahanam geus dihulungkeun. Wal jannatu uzlifat surga geus dideketkeun. Wa sarat annaru audiyah
atuh ayeuna kitu neraka geus ayeuna geus ayeuna kitu loba jurang-jurangna. Para itu piwadin min ayati jahanam kaula ningal di hiji jurang ti sapirang-pirang neraka jahanam teh jurang neraka jahanam walidati ningal cenah sepuh abdi barang ningal aya ibu abdi cenah Kanjeng Rasul pan aya jurang neraka jahanam teh pas dia tinggal enak bet si mama cenah wa fi yadihaqat atun min syahmin tatina pananganna ayeuna ibu abdi teh aya sapotong gaji nyepengan gaji wa fi yadil urat tina panangan hijina deui nu lainna teh nu urang manu kancana hirqatun sagiratun aya cek urang mah nyanak ayeuna kain atanapi lamak nu leutik tataki biha minan nar nolak itu ayeuna ibu kaula teh ku eta nu lamak nu leutik teh ayeuna nolak seuneu digebahan ku seuneu ku lamak nu leutik ari tina ayeuna gaji nu katuhun kudu yang cap abdi teh nyarios mali aroki ya ummah eta mamah naonan cek urang mah eta teu salah ningal abdi teh cenah mamah fi hadal wadi bet aya di jurang karnaon cenah eta aya lamak mungkin mawa lamak leutik aya cenah gaji ayeuna jurang naonan mama teh keur naon bet aya di dieu wa kunti muti'atan li rabbik pan ayeuna mamah teh pan ayeuna ibu teh sok taat ka Gusti Allah bet aya di jahanam warodin an ka zaujuki atuh ayeuna salaki si bapa teh ridho sugan ayeuna ngewa atau kumaha nyaan aya kitu faqalat li cek eta indungna teh ka kaula teh eta nu ngomongkeun teh awewe teh ya ibnati wahai anakku anak awewe kaula inni kuntu bakhilatan fid dunya pangna ayeuna mama aya di jurang neraka teh sabab mama teh baheula di dunya bakhil kopet mama teh rumasa pahaga mau diul bokola taya tempat teh tempat jama-jama nu karopet nu kopet engke bakal aya di jurang neraka jahanam qultulaha ma hadhihi syahmah cek kaula ari ieu cenah mama gaji ieu naon maksudna wal hirqah jeung ayeuna ieu lamak teh alatani arahuma ieu katinggalan cenah ieu ya katinggal ku abdi ieu duanana biadika ayeuna panangan ayeuna biadiki ti ayeuna panangan ayeuna mama me babarilah gitu qalat hadhihi sadaqah alati tasaddaqtu bihi ma fidunya tah ieu teh sedekah anu baheula mamah teh sok sedekah bihima fid dunya ku ieu nu dua teh naon hiji ayeuna gaji dua ayeuna lama pernah barang bere meureun lama ayeuna cing sugan boga kain cenah butat-butut karena itu karena anu nya aya dipasiekeun ku mamah teh hiji deui mah gaji meureun aya geus kurban aya teu kadahar geus dibikeun ka tetangga eta na cenah saumur hirup teh dibawa ya bi jami umri sakabe umur kan eta na sedekah teh illa bihadil hilqah wa syama aing sedekah teh ku ieu lama ku ieu kain jeung ayeuna gaji we mencoba urang daging atuh lah gaji teh fa utitu dalika maka dipasihan kaula teh dalika ku itu ayeuna kitu hirqah jeung syahmah teh cek urangna menyawe ganjaran teh dibuktikeun ganjaran dua baheula sedekah lamak jeung ieu teh dipasiekeun tak dibawa fana atki biha minan nar wal adab tah kaula teh cek inuna teh ngaraksa ku ieu nu dua teh gaji jeung ayeuna lamak teh tina seuneung neraka jeung tina siksa anafsi ayeuna pikeun diri kaula ka awak kaula ku dua-duana we ya anu bisa ieu teh ngajaga teh qultulaha yang ngucap kaula cek budakna teh ya ka indungna teh ayeuna habi si bapa di mana cenah mah qalat huwa kana sahiyan atuh si bapa mah cenah kana sahiyan baheula di dunyana ge ayeuna loman
balaba berehan bager dermawan bahwa fi modil Asia atuh si bapa mah tuh di tempat aya nu balalager barareha fil jannah di surga. Oh can di surga can kasih bapa paji tu ilal jannah. Ini teh kaula teh ka surga cek budakna teh pan ieu ngobrolkeun kisahna budakna ka Kanjeng Rasul. Ieu mah kisah nyata le kabehna kitab ieu mah lain kisah. Wa idzan walidaya qaimun ala syati haudika. Keur ayeuna kitu si bapa kaula teh keur ngajangkeun keur ayeuna nangtung di sisi di pinggir ayeuna talaga Kanjeng Rasul cenah. Talaga tua ya Rasulullah. Pas kitu si bapa teh cenah aya dina haud Gusti, haud ayeuna tuan Kanjeng Rasul. Haud Kanjeng Rasul cenah. Yuskin nasa atuh ayeuna mere nginum si bapa teh ka manusia. Ya khudul ka'sa min yadi Ali. Nyanak gelasna ge tina panangan Sayyidina Ali, wa Ali min yadi Utsman panangan Sayyidina Ali ti panangan Sayyidina Utsman, wa Utsman min yadi Umar, Sayyidina Utsman ti panangan Sayyidina Umar, wa Umar min yadi Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar ti Abu Bakar Siddiq, wa Abu Bakar min ka atuh Abu Bakar eta teh gelasna teh kan eta teh ti anjeun ti Kanjeng Rasul ya Rasulullah. Pakul tu ucap kaula ya abi, wahai bapakku. Inna walidati imra'atu kal muti'atu li rabbiha waradin anta anha wahya fi wadi kada fi jahannam. Bapak cek urang nama bapak itu cenah si mama imra'atu ka itu istri bapak teh anu taat ka pangeranna terus ayeuna bapak oge ridho ka anjeunna ayeuna teh nuju aya di jurang neraka jahanam tuh belah ditu. Wa anta tuskin nasa min haudin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan ari bapak kadon mere nginum manusia ti talaga Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahya atsanatun bari si mamah teh keur kahausan. Fatiha surbatan min ma'mun naon cek atuh. Bere inum atuh si mamah teh sainuman wae mah cek urang nama. Ari batur ni inuman ari ayeuna pamajikan sorangan berarti antep si bapak teh kumaha cenah ieu teh cek urang nama. Pakola cek bapana teh ya ibnati aduh ayeuna anaki inna walidataka fi mawdi'il bukhala wal usat wal mutnibin atuh da si mamah mah aya di tempat nu barahil tempat nu daroraka tempat nu nyarian dosa sedengkeun wa annallaha ta'ala harama ma haudin nabi sallallahu alaihi wasallam Allah geus ngaharamkeun cai talaga Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al bukhala wal usat wal mutnibin kerja manu ayeuna karopet nu daroraka nyieun dosa berarti mun cai talaga Kanjeng Rasul tah. Matak teu meunang cenah. Qolat cek eta ayeuna awewe teh budakna teh. Fa khadtu minhu ka'sa nyawe kaula teh nyokot tina eta haud teh ka'san. Kana gelas. Enak gelas ikapin min ma'in. Ku dampal panangan min ma'in. Tina cai nyokot gelas karena anak cai cek urang nama. Karena caikeun kitu. Disiuk li usribuha asal bayu li usribuha supaya pikeun nginum mere nginum kaula ka inum teh cino si bapak mah bari ngeuseuk abi cek urang cokot gelas siuk pasakoi tu biha umi ini ka inumna terus ya ayeuna mere inum kaula ku eta ayeuna gelas nu aya cai teh umi ka ibu kaula. Palama syaribat kala waktos inungna ayeuna ngaleut sami tu sautan kaula nguping hiji sora yaqulu ngomong kieu ay basallahu taala yadaka mudah-mudahan Gusti Allah ngagaringkeun panangan anjeun yadak panangan mudah-mudahan Gusti Allah ngagaringkeun ngutungkeun cek urang panangan anjeun jiti sakoitil aziatal bakhilata min hadisan anjeun datang tuluy anjeun mere nginum ka jalma nu berdosa anu bakhil ti talaga Kanjeng Muhammad sallallahu cenah ieu arulah kadon keukeuh sia sing garing leuna sing tutung cenah
Atuh pan keur ngimpi eta cerita teh pantabah itu lilir hudang paidang ya dia bisa leungeun teh jadi tutung jadi garing pakola lah Nabi sallallahu alaihi wasallam nya we cek Kanjeng Rasul nyareos keta we Adarrabika bahlu walidatika ngamadaratkeun ka anjeun geus ngamadaratkeun ka anjeun kopetna inung anjeun cek urang mah teh gara-gara inung anjeun bahasa urang jadi we anjeun kieu cenah pidunya di dunia pakai palaha fil ukba komo cek urang mah mun di akhirat tuh nu kopet mah nu kopet geus ayeuna kitu keur maotna keur ngimpina ge mau madarat nu kopet pirang ngimpi kan ieu teh tapi bener bukti gara-gara anu kopet leungeun budakna keur itu tuh atuh komo di akhirat mah kitu akibatina kopet lain ditutung deui hancur aya sumakolat Aisyah radhiyallahu taala terus ngadawuh si Aisyah Nabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh qad wada'a asahu ala yadiha kanjeng Rasul teh nyimpen iteukna tetekana kana pananganna itu imro'at we dikitukeun ku itu Kanjeng Rasul teh faqala bideu Kanjeng Rasul ngadua ilahi birru ya allati haqqat anha antasliha yaddaha duh Gusti duh pangeran abdi biru ya itu sabab impen Gusti atuh cek urang pirang impen bahasa urang allati haqqat anha anu geus nyaroskeun eta ayeuna imrah awet teh ayeuna tina eta carita teh da impenan ieu mah atuh antas li aya dah mugi-mugi Gusti nyaekeun deui pananganana sing ulah garing atuh pasaluhat yaduha sae deui pananganna dilakeun ka Kanjeng Rasul mah alal makan harita keneh cek urang mah di tempat eta keneh pasorot ka makanat atuh pananganna teh ka makanat seperti biasa jeung Al-hadisus sani asyara al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.